Persilahkan. Panitia kardusnya taruh di samping aja, siapa tahu nanti ada yang mau ngasih lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fokus naosna daharna atos luar biasanya di dieu mah ngaji teh teu hese, nu penting daek hadir aja dahar diri. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Abdi bade ka dieu jadi lamun aya nu peureum teh tinggal nengor ku rambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang tukang salon ehona ditutup tong di ehoan. Mana cek tah, triple diangkat, triple na. Cek. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Lanjut Ibu. Ibu ngajawab salam ridho, ikhlas, teu kapaksa, nu beh ditu kunaon jiga nu keur baringung. Abdi mah asa curiga blok ditu mah eta teh jigana teh keur mikiran isuk rek papangi jeung Mang Aang, lain Aang Haji Aang Suran eta teh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil. Sok bantuan sama-sama bacakan ayat Al-Qur'ana. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Bareng sarerea innahu huwas samiul basir. Ta eta ari HP elit ari ngaji sulit. Monitarik calangap bari salah. Innahu huwas samiul alim. Semoga nuker nyekel HP sing aya kuotaan. Ulang ngahotspot ka babaturan. Ieu tukang kamera mending ngajarga tiluan. Doakeun tukang kamera teh sing ditararima iman Islamna. Ieu tukang salon mang mending ngareunaheun geus ulah dioprek deui. Pokona mah didoakeun ku abdi mang sing ka surga. Sing bareng jeung salon-salona ka surgana. Ibu-ibu nu haladir, bapak-bapak nu haladir sing bisa kamarekah. Teu cukup ku amin da kudu daftar. Amin tarik daftar acan. Da ka Mekah teh ibu perlu dukungan.
loba duit ge eueuh ngadukung mah salaki moal indit-indit. La ilaha illallah la maujuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Hampura ka panitia kunaon abdi turun sabab abdi sok betah ngariung jeung ibu-ibu. Jadi tidak terlalu jauh jeung panggung tapi kita berdekatan semakin akrab. Silaturahmi teh semakin sae. Barokah silaturahmi ker ibu ker bapak abdi komo jauh-jauh ti Tasik bakal panjang umur loba dulur aja. Ye jeung kana duit riweuh deui. Engke kakarek geus loba dulur bakal menang doa. Abdi makan baik ku panitia ku bapak kepala desa teu dibere duit oge. Asal balik mah menang amal. Ngaji jadi amal. Diuk di dieu sing jadi amal. Sabab orang bakal barali ke alam asal. Persiapkeun amal sebelum datang ajal. Makana bieu ibu dipenta sodaqoh jariah marere henteu. Nah gitu ulah karoret. Jajan baso mah 15.000 teu nyaah. Sodaqoh jariah mah 2.000 ge meuni hayuh diulak ilik. Da cenah duit dengan 10.000 atau dibikeun 2.000 mah tinggal 2.000, tinggal 8.000 kata siapa? Justru yang 2.000 Allah gantikan 20.000. Tong waka amin mere gedena ge encan aja teh. Insya Allah. Jadi ibu semakin banyak yang dikeluarkan, uang kita semakin banyak nu disodakohkeun, Allah teh bakal semakin loba nu ngagantiana. Tong waka amin. Insya Allah. Sok nu baroga geulang geura jarual, nu boga kongkorong geura arical. Mengpeung harirup keneh loba kiai nu keur ngabarangun pasantren. Sok bikeun ka nu keur nyieun pasantren. Nyaah kongkorong dipake bisi ibu maot ti heula. Abdi mah teu boga kongkorong, salaki ge sok amek-amekan. Tadi ge nelponan, geus cenah beulikeun engke ladang ti dieu mun dibere ku bapak kepala desa pasti cenah mere 10 juta. Acek abdi teh beuting leuwih cek teh. Naon beulikeun cenah kana geulang. Abdi mah mikir 2 kali, teu beunang dirayu ku salaki. Keur nyieun pasantren piraku kudu menik make gegelemrengan boga geulang. Matak mending keneh dibeulikeun kana semen, kana keusik, kana batu. Mikir 2 kali sok sieun abdi 3 poe ladang ti dieu meunang geulang abdi modar. Salaki nu atoh mangi geulang anyar tuluy kawin deui. Mas kawina geulang urang. Jaba awewe nu dikawin teh balad nu dina grup WA. Wah nyeri hate. Matak ibu persiapkan amal sebelum datang ajal. Ece nu hadir ngaji ayeuna seja ibadah ka Gusti ngalangkungan ngaji utami pengorbanan para panitia wabil khusus kanggo bapak kepala desa sapara kanca ieu pengorbanan mantena sing janten tabungan amal ibadah dipayuneun Allah Subhanahu wa taala. Barokah bulan Rajab, pinuh barokah di bulan Rajab. Ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir ayeuna sing kabawa barokah ku barokahna bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa tarikan wa baligna Ramadana. Sok ibu nyora nu palih dieu. Tarikan suarana Allahumma barik lana fi Rajab wa bana wa baligna wa hasil maqasidana salatullah ha Rasulillah salatullah mullah ala yasin habib. Panitia miwah jamaah mugi-mugi ditambih barokah. Aminan atuh. Cuma tuh lain ayeuna tadi amin teh. Menite amin jika nu keheul ka panitia teh. Bawa-bawa eueuh mah keheul ka kepala desa tah sia.
panitia sareng jamaah mugi-mugi ditambih barokah rumah tangga na sakinah ibadahna istiqomah ieu sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah sing sarering angkat jarah ka Mekah sareng Madinah amin. Yuk sadayana sholatullah ala toha rasulillah sholatullah ala yasin habibillah mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek sok atuh bantuan nyorak sing tarik sok ulah kala disumputkan HP nakeun bae sok da teu doraka ieu baroga HP teu salah nyerekel HP lain teu meunang meuli HP nu salah mah lain HP-na tapi jelema nu ngagunakeun HP lainana deuh HP nu merekna nana ari si ece keur nguruskeun HP jig-jig ka salaki batur ka Mang Nana. Jadi HP mah teu salah, HP mah teu doraka, nu doraka mah jelema nu ngagunakeun HP. Itu kapan aya nama ibu sok salat sok eleh ku suara HP waktu adan sok eleh ku suara HP dipanggil ku suara HP mah keurieuh ge meuni lumpat tapi giliran dipanggil tita salat hayya ala sholah salaki ibu keur macul ece keur tanur pokna teh heula kagok saeutik deui akhirna di dunia sangsara loba salat nu ditinggalkeun lohor pogog asar hampa magrib tunuh isya tibra subuh kaberangan naudzubillah dunia sangsara akhirat cilaka palobah-loba nu bangkrut rumah tangga gara-gara tina HP. Oh, pamajikan boga nomerna aya ari SMS-an jeung pamajikan batur sok aya nu kitu. Bagus sekali. Ciri salaki ibu teh normal mun nga-WA ka awewe daripada salaki nga-WA ka eme eta mah teu normal. Tah sok aya nu kitu ceuk. Pamajikan gaduh nomerna aya, HP-na aya, ngadon nga-WA ka awewe sejen aya nu kitu. Ah eta teh kreatif. Ngan kreatifna kreatif keuyeub ari mata kahareup leumpang ka gigir jadi lamun aya salaki nu kitu ngaranan salaki sok bantuan nyorakna puguh pamajikan ge hayangeun jajan boga duit kalah dibikeun ka pamajikan batur eta teh keuyeub imah aya lawang pantoan ari kaluar kalah ngajeleng tina janela eta teh puguh pamajikan ge hayangeun dibonceng unggal poe kalah mamawa awewe sejen eta teh ngaranna ojek genuh kitu mah ari si ece mah nya keuyeub momotoran nah ieu teh provinsi teh Jawa Barat lain ece da sarua Tasikmalaya ge Jawa Barat ngan geuning dina bahasa beda di abdi mah nu kitu teh ojek di dieu mah geuning nu kitu teh keuyeub. Oh berarti ayeuna mah kaharti ece tadi aya si ibu ngadi ditutuh ngajanteng di sisi jalan ditanya ku abdi ibere ka mana ngajanteng bade ka pangaosan ka desa geuning kalah ngajanteng keur megat keuyeub oh berarti ojek sok ece lamun ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek komo bari tibra bisi dirawu kelong sok pokoknya awas ibu sorana tong ditahannya keluarkan sok bisi setruk keluarkan salawe mah 25 mobil sedan cetna hejo awewe zaman bisa dan teu bisa ya cek saya cuma keluar meni dangdan meni gaya ari di imah meni rudin harapan salaki sing daek dangdan atuh cek teh
sok ulah kalah arulin ieu mah mending ngagrup we rebot teh Ceu Titin, Ceu Odah, Ceu Imah, Ceu Kokom, Ceu Nunung, Ceu Isah, Ceu Esi. Eta teh di abdi mah sok aya nu kitu teh ngalabring unggal poe Kemis ka Imah Ceu Eti. Ngarariung di hareupeun Imah Ceu Eti teh aduh meuni kompak saya berjanji cenah ye. Amit-amit jelema aya nu kitu. Sok aya di dieu nu kitu. Naon eta teh cenah nu kitu teh? Ha, tak geuning apal berarti korban ieu teh. Bu, cik atuh malikir ece teh da rumah tangga teh moal barokah hayo we kanu kitu riba. Sok ari budak hayang soleh, budak hayang solehah, tapi inung bapana teu saroleh nya moal barokah da sok unyak anyu ka emok. Atuh cenah kumaha Bu Haji kari tarimakeun mensyukuri menikmati apapun pamere ti salah. Ulah sok gegerenang, ulah sok aral ece da eta teh aturan ti Gusti. Dibere duit ku salaki 5.000 sapoe alhamdulillah, salaki sabulan teu balik-balik usaha ina atoina kal kausar. Da salaki teh teu pae atuh ece teh mah innalillahi. Lain ari jamaah di aredan kieu. Salaki disangka pae innalillahi. Cak sok daripada baringung mah di imah mending ngaji. Cak apal da ieu teh korban bararingung wungkul. Ayeuna di dieu hahaha. Keun bae da kudu kitu hirup mah pura-pura baha. Sanajan di imah mah urang teh loba hulang-hulang cak. Astaga. Pakuwu. Pakades kumakeun ieu teh jelema teh jamaah teh loba hutangna. Sok matak sing ngajina sing harusu ami hutang teh lunas. Tu geuninganan tingali amin. Berarti ieu teh nu amin teh nu gede tanagana ece. Ulah sok mitah tatangga. Doraka. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok jadi istri mah kudu solehah, mencintai suami dengan sepenuh hati. Jangan ada uang abang sayang, tidak ada uang abang. Jangan ada duit gesit, eueuh duit sakit ulah kitu. Tetep hareupeun salaki mah sanajan salaki eueuh duitan, da usaha mah geus ngan hasil. Sok hareupeun salaki mah kudu murah senyum, entong jamed dud. Balik ngaji hareupeun salaki kudu daek ngadang danan diri, ngadangukeun obrolan salaki, lain ngadangkak Ceu Eti. Nyari saya eta mah jig ngadangkak. Astagfirullahaladzim. Kabayang ayeuna salakina tuluy liwat ka dieu. Eta si eta teh tuluy kieu umurnya. Woi cek salakina teh itu aya bakakak hidung. Salatullah mullah ala toha rasulillah. Salatullah mullah ala yasin. Sok dari kan antap sina puyengan tukang kamera kuring ka dieu nuturkeun. Rugi atuh da mah. Ari wajah batur ditoongan geura. Ai wajah sorangan diantepkeun. Tuh da balas noongan wae wajah batur jadi we jelema susah. Kunaon susah teu kabeuli kopeah acan. Sabar. Salatullah. Sok kecak. Toha rasulillah. Salatullah mullah ala yasin billah. Oh, aya naon eta? Oh kopeah. Ulah nu batur. Sok. Aduh si Ece meni setia. Emang kabogo Ece eta? Tuh nya da nu batur mah sereg teu mahi. Lanjut ibu lanjut. Hirup osok loba nyeri hate. Sok bantuan atuh. Tinggal nyebut teh nawe. Ibu osok nyeri hate. Pernah sakit hati. Pernah terluka. Sok da urang masih ngarumasakeun hirup di alam dunia loba do.
komo awewe masuk gede hilap pecah mau gede hitut deui riweuh gede hitut berarti rumah saeun sih itu mah unggal ngaliwat hareupeun salaki teh perepet meureun kitu hirup osok loba nyeri komo lamun teu kabagi BL sok aya di dia pembagian BLT sok aya warga nu teu kabere sok mumpung aya para kade sok sing tarik aca hirup osok loba nyeri komo lamun teu kabagi B nu disalahkeun Bapak R majar maneh goreng H lanjut dina sajadah aya kacang polong meuli ali ti pasir kirisik tu si abah meuni teu eureun melong ningali abdi mirip Dewi asik yuk sholatullah Mang Hansip tuh anu di topi anu alit ka dieu mang pangyanakeun kursi ka dieu mang sholatullah Mang Hansip nu itu tuh nu kolot tuh nu itu tuh si abah tuh kene ku Mang Hansip sina ka dieu tawasalna mang hadir rasul wa kulli muja lillah bi lil badariya Allahumma sholli wa sallim wa barik mang ekhona alitan sok kela di pali dia mang sok abah diuk di dia agas gitu kaditu mayuna kaditu saruapan hejo tos ibu fokus heula siap lanjut bade repeh bade cek tutup tutup cek lanjut keun be tepikeun ka jam 2 kajen tepikeun ka asar kajen tepikeun ka magrib mang baik ngaji tepikeun ka subuh siap si Mang Lin Mas ieu siap ngaji tepikeun ka subuh berarti mang mah ahli ngaji ngabohong lah Bu ka dieu ngariung tadi sok pilagan bersina ka dieu antepkeun tukang kamera malah cek nu dipihormat kersana penertib acara pengatur waktu nu mana ieu teh MC-na oh itu Pak Ustad sanes itu teh mohon da beda abdi mah bisa ngabedakeun tampilan Ustad mah gaya Luis beda jeung ieu mang boga kene pamajikan teu boga sabariji di tengah hiji oh hiji ari jadi Hansip geus sabaraha taun mang ya kakak kamari ieu saha ngaran mang Kining oh Ining Tining kadenya mangnya hirup di alam dunia mah komo geus jadi Hansip mang teh sing bisa ngajaga 17 tahun 17 ya mang teh geus jadi Hansip mang hirup di alam dunia sing bisa ngajaga 17 naon sok sing tarik 17 sing bisa ngajaga ngamumule 17 bingung 17 naon atuh mang sugan sok peringatan 17 naon 17 sok aya lain mah teh Hansip teh kunaon kieu hai nu belah ditu ibu sing bisa ngajaga 17 rokat lain Agustus Bu doakeun si Mang ieu sing sehatnya Mang naon tadi teh Mang Tining ieu teh batu naon ieu batu ali balas riweuh jadi Hansip teu bisa ngeuretan kuku acan teu kaburu pokona mah Hansip sareng ulama
ada kesamaan Bu ayah hadisna ala ulama warasatul ambiya ulama teh pewarisna ieu hansip al hansipu warasatul abriya hansip adalah pewaris para abri abri nage abri terkutuk da bukti hansip mati baheula bajuna teroreng-roreng polos tuh topi nage geus soeh senjata nage lain pistol pepentung makana doakeun Mang Tining abdi sing jadi presiden engke lamun abdi geus jadi presiden Mang Tining diangkat jadi menteri agama jurusan pertahlilan Mang Tining ari di lemur ieu sok aya tahlilan tara seueur osok mun aya nu maraot sok tarahlil nya ulah nu marangot aja ye tah ieu aliran sesat nu kieu nu maraot tarahlil aya nu hirup arudud Bapak kepala desa nu estu gede jasa tur hade dina bahasa Bapak RT aya Pak RT Pak RW aya ieu teh desa naon Mang desa Ragam Manunggal desa Ragam Manunggal rang atuh biasa tong molotot desa Rangge Manunggal hampura ya bunya ya rada balelol ongko capek jabat teu acan tuang jadi kitu taresikona ngaji can dahar teh sok balelol kersana Bapak kepala desa urang doakeun mudah-mudahan sing janten pemimpin anu amanah sing nyaah ka warga urang desa Rangge Manunggal ibu-ibu nu tarawadu bapak-bapak nu saratia Mang Hansip kade init ngaji teh sing kuat iman sing kuat naon cenah kuat iman sabab init ngaji mamang so papangih jeung tanda ranjau kehidupan lain rana jeung riweuh ka rana Hansip teh boga ge pamajikan kan bae Mang rana ge nu penting normal rana ge nu penting ngeureuh ngaji moal aya rana ngeunah ece di mana aya rana ngeunah jamaah ibu-ibu sadayana hadirin rahimakumullah ngaos ulah lami nu penting singkat padat melekat tong pohong ke balik mawa ilmu anu manfaat sing janten ibadah urang ka dieu teh nya langkah kaki ibu ayunan tangan bapak angkat karena pangaosan sanajan ku panitia teu diburuhan insyaallah bakal janten nilai ibadah inditna jadi ibadah lempangna jadi iba kompak kepatna jadi iba diukna ge jadi iba nundutan cek saha sok nyanyahoanan ulama di mana eta mangi hadisna nunutan jadi ibadah ngan abdi mah aneh geuninganan ari kana rojaban si abah ge meuni beda dina tampilan biasana si abah tinding oge init kana pengajian rutinan mah make sarung kari-kari aya nama abah tinding kana rajaban da bade ningali mubalighah geulis eta si abah meuni make calana panjang bari badag teuing di talian ku rapia ibu-ibu nu geulis jadi tambah geulis nini jadi modis indit karena pengajian rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari aya nama dina rajaban eta emak meniningkah make calana led tengingetkeun bitis geus jiga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si emak dikoet ku anak kucing bareng dikoet ucing eta nini make harapan hoyong naon ibu init kana pangaosan nu dipamrih naon ibu bapak init kana pangajian mapai jalan tapak cicing ieu heula repeh mapai jalan satapak ngajugjug hiji lembur lain kitu lain cicing tong nyanyahoanan sok barang aja mapai jalan
ngajugjug ka pangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan. Si eta mah riweuh ti tadi. Giliran abdi nyanyi wur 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 bari teu ngalungkeun 1000 acan. Eta teh hideung nu kitu teh. Nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa. Keheula ibu tadi ti imah mapai jalan satapak bahkan aya nu kana motor aya nu kana mobil bahkan aya anu jalan kaki. Angkat kana pangawasan bade naon sejak dipamrih ku ibu jeung ku bapak karidoan ti Gusti. Dah hirup di alam dunia jelema mah pasti eueuh deui tujuan milari ridho Gusti Allah. Makana lamun ibu hayang diridoan ku Allah sing daek jelema nu diatur ku Gusti. Cek Allah ngaji maka ibu laksanakeun ngaji, cek Allah salat maka ku ibu jeung ku bapak laksanakeun hirup diwuwuh ku kebahagiaan di alam dunia pinuh ku ridho Gusti Allah. Rejeng ibu angkat kana ngaji hoyong dihampura doh. Daru masa awewe jelema dosa komo awewe panggede-gedena dosa teh kasa sama keur ngaji mah ngaku ya Pak iya nusuk nyumputkan duit teh ya Bu. Sabab ibu tadi satu acan angkat ngaji luar biasa Gusti tos masihan pahala sareng janji anu angkat kana pangaosan satu acan indi tapi tos niat dina mana sewang-sewangan ternyata dosa ku Allah tos dihampura. Alhamdulillah sing kompak alhamdulillah. Bahkan ibu kadieu terugi sanajan ku bapak kepala desa teu dibadi hadiahan teu diburuhan sakur lengkas sampean ibu sakur kepat panangan bapak ini karena pangawasan komo jauh kadieu lengkahna maka lengkah ibu jeung bapak itu kayak menuju jalan ka surga. Hoyong ka surga apal jalana keun di bejaan ayeuna sok ka mana mah jalan lain kadinya jigna keheula ka mana mah jalan ka Jogja sok bantuan ka dieu mah bah tinding aduh eta geura tinggal meuni kata dicangan-cancingan watir Pak Kades ya boga hansip teu kabeli kancing baju-baju acan pangmelikeun Pak Kades nu seragam nu anyar ka mana mah jalan sok bantuan abdi capek ya meninya sangkil jaba eueuh cai-cai acan ada eueuh nu pangmawakeun eta geuning hideng jong ka dieu keun caina ulah meja tak kitu di dieu we jeung cai susu jong balik deui ka ditu tak geuning aya mang tinding teh barokah aya gawena aya titaheun eta we susuna we wungkul entong ngadeg-deg biasa we kakare ieu hansip nyuguhan nu geulis meureun ngadeg-deg sok di dieu diuk deui mang tinding lentah susu mah jang mang tinding sabab lamun salaki leuleus ibu salaki loyo tah eta teh sing mineng dibere sumanget lain susu. Mun ieu nya da leutik ieu teh kurang nenen jigana. Sak coba. Ka mana mah jalan. Sok bantuan. Ka dieu mah ibi ka palih wetan. Ka mana mah bapak jalan. Sok nyora kompak ka dieu mah alah emak kapanga sing kompak kapanga osan tuluk-tuk etuk-tuk tarik geuning kana edan mah ari teteh ku sadis titah nyebut jereng eta ditarik-tarik teuing abdi mah teu nitah da. Allahumma shalli wa sallim wa barik
Mudah-mudahan barokah Bapak kepada sangayakeun acara peringatan Isra Mi'raj Nabi nu mulia. Hakikatna Allah Subhanahu wa taala nu ngainditkeun ngalengkahkeun sampean ibu jeung bapak anjog kana tempat pangaosan. Mudah-mudahan urang desa Rangge manunggal sing dikumpulkeun ku Allah jaga tepikeun ka surga. Amin ya robbal alamin. Mang mudah-mudahan husnul khotimah. Bade maot Mang Tining moal. Maot. Ek maot moal. Masih jauh kene. Acek saha sok nyanyahoanan ari Mang umur sabaraha tahun 60. komo baina sitin wa sab'in umur jelema mah antara 60 jeung 70 berarti sapoe deui. Ye abdi mah butuh kene kiai jeung ku Mang Tining ge. Kiai maot ece ti payun Mang Tining moal bisa ngagantian kiai. Betul. Tapi lamun Mang Tining maot ti payun kiai siapeun jadi hansip? Da kiai mah palinter ece, kiai mah sagala bisa. Matak ibu sing hoyong boga minantu ka santri. Sok ceuk boga minantu santri mah barokah sagala bisa. Aslina tak geuningan atuh aya cai ragrage mending ngajerit. Ceuk. Matak abdi 3 bersaudara, putra pun bapak pun biang teh Aah Beben Cecep jadi trio ABC. Minantu pun bapak mah kabeh ge calon kiai, baheula teh da santri. Matak barokah alhamdulillah. So, ibu ajaran geura boga minantu santri mah mitoha koret di rukiah. Pamajikan cerewet di adanan tah. Aslina matak abdi mah butuh kene ku kiai daripada ku Mang Tining. Sabab Mang Tining maot kiai bisaeun jadi hansip, RT maot kiai bisaeun jadi RT. Coba ece lamun RT ayeuna maot ti payun kiai moal bisaeun RT jadi kiai. Matak lamun bisa manawar ka Gusti daripada kiai maot ti payun mending patinding we heula. Atawa tukang kamera heula. Allah meni molotot eta. Cici Mang tong sieun da maot mah bakal sarerea oge. Sabab umur mah anu Gusti yang namanya mati lain mungkin tapi pasti. Eling-eling dulur, ibadah ulah, berang penting ulah, bisina kaburu. Tuh geuning kiai ngelingan, ulama ngelingan, urang teh sing garetol ayeuna ibadah, sing garetol ayeuna salat, sing garetol ngaji sabab urang hirup di alam dunia mualila hiji waktos bakal maot. Ibadah ulah campo, berang penting ulah weul, bisina kaburu. Saha nu bakal paeh sarua abdi ge bakal maot. Mang Tining akur. Saha heula duka teu apal, duka ieu nu ti heula. Mang Tining duka abdi nu paneuri, duka sabalikna abdi nu ti pengker, RT nu ti payun. Sok atuh da ece boro-boro ayeuna mah presiden harian dan RT presiden oge, CF jabatan Jokowi loba nu hayang jadi presiden. Terus jadi RT lamun maot teu hariwang loba nu hayang jadi RT. Tapi lamun kiai cobi ngantunkeun kudu kumaha atuh ulah lepas ulah luput ku kiai bisi ninggalkeun alam dunia ninggalkeun ibi kiai teu aya siapkeun kader ti ayeuna budak pasantren satu saat budak nu masantren putra ibu nu ngaji di pondok bakal jadi kiai tong waka amin da budak nage can di pasantrenkeun insya aya budak ibu nu di pasantren sing bangga ecekeun bae di pasantren kalah budug oge. Da abdi ge sarua bisa kieu teh ladang budug heula. Masantren pernah abdi sanajan sakedeung ngan ukur 4 tahun di Miftaul Huda. Sajero 4 tahun teh budug ece. Ngan bisa kieu alhamdulillah berarti ladang budug. Matak ayeuna mah sarua di mana-mana ge Mang Tining santrina budug da ustadna ge bunga ustadna mah. Di mana ari si Eca ya Ustad budug. Sok ngararacok ka kiai ka ulama teh geuning nyebut budug teu sopan. Heuh Eca budug-budug ge barorok Eca. Nya di mana budug barokah? Sok ngacaprak. Aya budug barokah. Saha nu keur ararat tong diubarankeun da barokah eta teh nya. Bu tuh tingali nu diperingati teh jungjunan urang sadaya Muhammad
ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad? Sok jawab, ibu cinta ka Nabi Muhammad? Pasti ibu datang ka dieu daek ngaji lain pedah dipaksa ku panitia, tapi sadar dina dada urang ku pedah boga rasa cinta ka Kangjengna. Ari ibu cinta henteu ka Mang Tinding? Tuh geuninganan. Rugi jadi hansip teh. Eueuh awewe ge nu bogoheun hiji ge. Aca. Aca. Di dieu masa di leuweung ngageruan teh aca. Hoi. Geus engke mah lamun digeruan deui aca kuk kitu. Hah, cenah teh mau balik gua teh ngaji ngacaprak. Kan baelah ibu abdi mah ngacaprak ge teu rugi. Teu rugi da abdi mah engke balik bakal dibarokahan. Cicing tok sok nyanyahwanan kepala desa. Kumaha kepala desa we dibayar jeung teu na mah. Hendak kepala desa ge jalmi eling ieu. Eling teu bapak kepala desa. Alhamdulillah. Tah Pak Kades geuning warga teh nyaraaheun ka Kades teh. Nyebut eling. Ngan abdi make heula. Eling teu na Kades kumaha engke mere gede jeung leutikna. Sok sepakat. Mun mere gede berarti Kades teh. Sing tarik. Mun mere gede berarti Kades teh. Jang naon ieu Mang? Bekal deui da moal calik abdi mah. Jung, calik we ku Mang sok calikan dia teh. Bade ieu nyusu. Eta mah ni alit bisi kirang nenen. Jadi Kades teh mun mere gede berarti mun mere leutik berarti henteu teu gede euceuk. Ari si euceuk ka Kades nyebut teu eling. Jiga nu dendam teu ka bagian BLT meureun eta teh. Alhamdulillah urang sarena bersyukur peringatan Isra Mi'raj Nabi ayeuna jungjunan anu mulya Muhammad. Urang kaceng Kangjeng Nabi Muhammad tiasa ngaos ayeuna panitia tiasa ngayakeun acara karena apa? Ladang urang dasar rasa cinta. Sok tarikan jurig TV sadayana. Da mo lamun lain jurig TV moal teu apa tuh da apal geuning ya. Sejak lama tarikan tetap suci. Tong kalah nyengir bekaskan. Takkan hilang sampai datang. Tungtung nak renung. Tah mending ngarenaheun ieu ngalauna. Berarti osok berarti teh peserta KDI gitu ya. Ngan teu asup nominasi gitu. Sok barang renung. Jawab ibu nu palit dia ibu cinta ka Nabi Muhammad. Ibu cinta. Ibu cinta ka bapak kepala desa. Tuh Pak Kades. Sabab cinta ka Nabi Muhammad beda jeung cinta ka manusia. Sabab Nabi Muhammad memang manusia tapi manusia yang sangat luar. Beda jeung manusia yang lain. Nabi Muhammad mah teu gaduh dosa. Anu gaduh sifat sidik amanah tabligh fato. Bu, ibu pernah bertemu jeung Kangjeng Nabi henteu? Pernah wawuh henteu? Pernah kenalan henteu? Cepil ibu pernah nguping suara merdu Kangjeng Nabi henteu? Tapi lamun ibu cinta ka Kangjeng Nabi salaki cemburu moal. Akang jawab lamun pamajikan bapak cinta ka Kangjeng Nabi bapak cemburu moal. Tuh tidak punya perasaan. Cok. Ibu kabayang lamun bari mepene budak saur ibu teh balas cinta ka Nabi. Ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi. Oh kasihku ya Muhammad. Oh kasihku ya Muhammad. Nuju kikituan ibu kanyahuan ku salaki di amak moal. Dicarekan moal. Ajaran ibu. Bari mepene budak. Oh Mang Tining. Dia tinggal bari kieu seureun teh ngompoas ya. Cengkat basah. Ibu bari gegero, oh Muhyiddin. Ya Muhyiddin. Kanyahuan ku salaki menyatu di tajong mah.
salaki bari nuak cangkeng bari emosi ari sia rumah tangga teh jungkuring jeung si Muhyiddin karena cinta urang ka Kangjeng Nabi jeung ka jalmi beda cinta ibu ka salaki ge jeung ka Kangjeng Nabi mah kompak bed cinta ka Nabi mah beki tambah umur teh beki nama ari cinta ka salaki mah beki ngura itu betul jawab ibu cinta kene teu ayeuna ka salaki tuh mun cinta ge moal kieu aja teh meureun ku salaki teh hayek we dibarengan pasti lempang ge dituyun ayeuna mah komo usum hujan anya meureun aja kitu tingali nu keur bobogohan mah baheula aja lempang ka mana-mana dituyun komo usum hujan gedeblug labuh cek lalakina teh sakit enggak embis gebis ge embis cek lalakina teh angun-angun keur bobogohan teh tuh udah cenah berarti ngalaman eta teh giliran naik motor keur bobogohan aduh muntang cenah cing talik biji laglag ari geus kawin mah boro-boro komo awak badag pamajikan milu numpak tinyarekan ungap burat tong milu cicing muntang kana cangkeng tong kana cangkeng kana beho aduh maleman pertama boro-boro pasea hayang hitut diplastikan hayang kiih ditahan sok ayeuna liwat ka hareupeun salaki perepet diuk brot cek salakina teh anyir kenal pot bitu cenah aca sok ayeuna aca malam Jumat geus kolot kieu bedan teu jeung anyar nikah baheula mah sok dikeukepan ayeuna aca malam Jumat geus pareot kieu osok dikeukepan tuh lain dikeukepan salaki teh kalah melongkeun ieu teh pamajikan atawa kunti bareto mada teu kieu pamajikan teh geulis baheula mah payudara neuh-neuh susu alus ayeuna mah ditoel ge teu oyag-oyag Gusti di bawah nangkara kalah juga ceplok nog nampuya dikenyot kalah nyelapna huntu salaki kalah napakuran susu pamajikan ieu teh baso urat atawa cilok goang tah sadar diri ce ternyata hirup di alam dunia pana dunia teh ruksak awak jadi umur ge muali urang teh bakal hanya tuh Nabi Muhammad peristiwa dimirojkeun nampi tugas salat matak bade wafat Nabi Muhammad naon nu nitipkeunana as-salat nitip wahai umat kaula salat mang bisi pae pada awas soraan mang sok mang salat Sering tapi sok aya mang hoream kana salat hoream panghoreamna salat naon eta tahajud jeung salat subuh jeung salat isya jeung salat lohor ditambah salat asar ada ungek aja ya hansip teh eling ya eling sok bareng aja ieu mah teh eling umat teu eling geuleuh atuh da ieu mah jol waktu lohor kalah molor jol waktu asar kalah ka pasar lamun datang waktu lohor tapi jalma kalah sok bantuan jalma nu teu salat nu kitu jalma saka lamun datang waktu asar jalma kalah ka pasar jalma nu teu salat asar nu kitu jalma lamun datang waktu magrib jalma kalah gada gidig jalma nu teu salat magrib nu kitu incuna iya ya awas sing saroleha awewe mah ulah jadi awewe run apal awerun tah nu kumaha cik panona alus sok bantuan tak grup ieu mah rapalan sok tuluy hirup tong teu kapalang teh eling di tempo teh hareup
sok grup nu aredan gobat ngan hanjakal kalakuan hirup kalah jadi jablay naon ai jablay teh jerkut 15.000 toto jerna jukut ulah kitu ece sok matak ti ayeuna tabosi boga budak parawan siapkeun calon suami teh nujud sing kompak nu tanggung jauh nu gede perhati pilih salah kita nu gede kanya naon sih eta nu make tiung hejo nyebut naon bi yeuh yey ece jang naon nyebut gede nu kitu sok aslina da awewe mah moal butuheun gede nu kitu ai leuleus teu bisa dipake mah cok kahadeso cek ibu sok ayah hoream kana salat jujur da abdi ge sarua cek sok teu maksakeun mah ngagugu ka tepurun mah pang tepuruna pang horeamna salat naon subuh isya lohor asar maghrib sok bareng eling-eling umat urang ngajak salat subuh atuh sok da bongan cek salat subuh bareng kompak awas nu teu milu nyeri huntu eling sok cok tarikan bantuan atuh udah capek abdi masuk mual miluan subuh tah mang keur ngajak sholat subuh bener cik ari nu kitu mang hariri ngajak eling hariri ngajak teu eling ngajak eling ngajak teu eling piraku wayah kieu ngajak sholat subuh matak abdi mah teu miluan ieu nyanyi naon lohor encan asar jauh keneh maghrib lila keneh celengkeung wayah kieu ngajak sholat subuh dalamun ece jelema pinter mah cek abdi teh sok eling-eling umat ajak sholat subuh moal matak miluan rewe naon wayah kieu ngajak sholat subuh Allahumma sholli wa sallim wa barik ibu Nabi Muhammad pernah kadangu ku ibu sowan tena ka urang miwarang salat pernah teu lewat lisan para ulama lewat lisan para kiai pewaris Nabi tina Al-Qur'an tina hadis ibu teu bisa kiai nu nyampekeuna ustad nu nyampekeuna maka tolong ibu mengpenghirup cintailah para kiai cintailah para ulama sabab cinta ka kiai cinta ka ulama sami jeung cinta ka Kangjeng ibu sok jawab cinta henteu ka kiai budak ibu yang bisa melaca Al-Quran diwurukna ku saha ku us ku ajeng ku kia osok ibu muruh hantara astagfirullahaladzim bangga ece isukan ku anak diantarkan ke sakarat la ilaha anak kenca katuhu maca Al-Quran Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin sadar diri ibu padahal teu pernah maca pangmacakeun ayeuna Al-Quran ka anak ibu teu pernah mapatahan geuning budak bisa maca Al-Quran ternyata ladang di kapasantrenkeun ka madrasahkeun kiai nu mapatahan ibu sing nyaah ka kiai sok sataun sakali mah da teu rugi kumpul sapoe 1000 menang 1 juta sataun sakali rek Idul Fitri beulikeun kiai sarung BHS tong seuri mikir ece watir kiai teh usaha tara da nguruk we anak ece ari dibere ku ece henteu sarung ge urut tinu maot deui nu dipake kiai teh da meuli mah teu boga matak dipake ngaimaman berjamaah teh kalah ngajungjurigan sarung teh atuh ayeuna mah ece di Tasik ge loba kiai jujur ece astagfirullahaladzim eta grup eta tadi ka ustad nyebut budug ayeuna ka kiai nyebut jurig sieun abdi mah kabawa virus ku jemaah nu aredan kieu abdi balik jadi kabawa GR aca mang tah mengpeung deukeut tanu nyebut gelo wayahna kudu dicek cekelan sina ngaos tong dicekek bisi maot engke teteh jadi tersangka di penjara tuh polisi aya mangkari Allahumma sholli wa sallim wa barik nitip ibu kahdeso berjamaah sabab Nabi Muhammad diisrokeun dimi'rajkeun ibu minal masjid ilal masjid nampi tugas salat asalna ibu berjalan ti masjid ka masjid berarti salat mang tinding laksanakeun tong di imah tapi kudu berjamaah di masjid
di masjid mengpeng Mang Tining Hirup. sing daek ka Masjid. da boro-boro nu hirup kudu ka masjid. Mang Tining anu maot oge akhirna anger sok dibawa ka Makam. oh pinter tak berarti cerdas ayeuna mah hansip teh ya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lamun hujan tong kahalang ku hujan rek ka masjid mah tinggal mawa naon Mang? Payung. Lamun leueur tinggal mawa naon? Naon itok. Lamun poek tinggal makel baterai. Maksakeun salaki jurungkeun sina kamas sanajan cag jadi kesempa justru mengpeung cag kudu daek kamas sanajan salaki ece gering jurungkeun sing daekeun ini ka dokter gering mah peupeujeuh nya tong ka masjid piraku salaki digogotong ka masjid lieur udah eta tuh udah doraka tadi ka abdi nyebut gelo ka kiai nyebut jurig. Punten Pak polisi ya tewak ya. Bawa ke rumah sakit infus tah. Atau rukiah. Cok. Da ieu teh juga nama ece masalah ngobrol teh. Salah ngajawab teh efek lapar meureun. Tuh. Ari di dieu dalaharna sok naon di dieu sangu atau beas? Sangu. Lain beas. Tapi sangu nu di dahar ku urang asalna tina piring, Cok. Tina piring. Pasok aja dalaharna piring ulah peupeujeuh dahar mana kursi dahar mana karpet manya dahar bujur nyengcelena piring ye ari kejo dibalatekeun kursi piraku sok awas ya sing bener jawab di Madura Bu beda makanan pokona cok saha abdi suami urang Madura lain Pangandaran cok abdi anu geus teu di Pangandaran tuh budak abdi nu tadi nu lalaki teh budak panggedena geus boga anak hiji jadi abdi geus boga incu hiji. Tapi teh jiganya. Jiga jauh da peda mah ngorek kena itu umurna mah. Tapi geulis kena ieu nya. Ada doraka nyebut gelo teh abdi. Kawalat. Nah, abdi mah ti Tasik Ibu, ti Pasantren Al Abror Kabupaten Tasik Kecamatan Cineam. Mun budak abdi di Pangandaran jeung istrina, matak budak abdi mah jeung laut teh deukeut. Alhamdulillah. Jeung Nyerorok Idul ge ka Piua. Sok Mang Tining hayang ka Pangandaran ka laut, nelepon we ka abdinya. Engke ku budak abdi disadiakeun hotel. Bisi Mang Tining jeung pamajikan rek bulan madu atau rek bulan alaeun. Engke disadiakeun hotel, tenang. Sok masuk gratis keluar bayar. Bu, Ibu, Araya, awas ulah eureun iba, sing loba sodako jari, ami salamet di alam bar. Ibu mau trek mawa mobil moal, nu boga motor rek dibawa moal, awas ulah sombong. Nabi Muhammad ge watawadu rendah hati, ieu mah kakarek boga geulang hiji ge gagaro we hayo. Sebada so aya nu kitu aya hoy we ulah ilik ka batur da kongkorong teh diamaikeun we aya nu kitu aya sok maot moal dibawa naon nu rek dibawa maot eueuh deui iwati amal urang sanes amal soleh nya da nu maot na oge urang mun ibu maot mawa nu soleh ke soleh maot mawa nu saha asli soleh moal daekeun mawa nu tinding moal nu dibawa mah amal tanamkan akidah la ilaha Muhammadur Rasulullah. Sok cintai para ulama, cintai para kiai, pewaris Nabi. Aya pengajian datangan, aya pengajian ibu, sok rempegan. Bisi hanya kal engke geus di alam barjah. Mual aya ngaji, mual aya salat. Urang bahkan diterima salat lamun aya ilmu na dibarengan ku ilmu agama na. Ilmu mual datang lamun teu diteangan, neangan ilmu ngaranna ngaji. Mengpeung aya para kiai. Sok ibu salamet di alam barjah anak saroleh ilmu manfaat di alam dunia gawe sodakoh jariah dunia mah ditinggalkeun kabeh oge urang ku Allah di maotan hakikatna syariatna manusia nu nganterkeun ka kuburan diasupkeun ibu kana jerotan neuh balik deui ka asal ibu diciptakeun ku Allah tina naon asalna tina taneuh jadi ulah salah engke ge bakal balik ka imah engke mah da hirup keneh eceuna ge mohon ka imah ece jang naon atuh imah gede ari balik rek ngaliang mah sugan ece teh jangkrik kitu
Sok tak iya tak ada sok gara-gara dahar dina koros dina piring eta teh. Cek. Oh, kadenya iba so Istiqo Dimas salaki jurung mung penghir mung pengcag uyos hujan di pa iung leur mawait poek makalbat maksakeun init ka mas itu alus henteu lamun salaki ibu hujan di payung ka masjid teu alus tuna we di luar payung nama tuna payung nama teu alus ieu sok kabayang mang tining ka masjid di papayung ki moal kala salat nyenyekel mah payung we hayo makana kade moal aya alam dunia lamun taya nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi alaika ya rasul salam ya habib salam alaika sallallahu alaika. Urang doakeun para panitia Bapak Kepala Desa sareng sadaya jajaran aparat panitia sing janten kebahagiaan ieu acara barokah seueur pengorbanan marantena mudah-mudahan dikumpulkeun urang sadaya dugikeun ka surga. Tu geuninganan itu geus mawa naon eta keh heula Kang mobil abdi mah di ditu tuh muhun kapan kitu ceu abdi mah tos biasa balik pangaosan teh mobil pinu teh sok pinuh ku kadaharan aya ning beas di karungan kaya ning buah-buahan di parselan punten Pak Kades eta mah nu atos jadi pengalaman cenah di dieu Kades teu acan ulah mikiran anu teu acan sok we geura nurutan ka nu atos gitu ngahaja abdi ngobrol kitu supaya aya persiapan bisi aya beas nu encan di karungan bisi aya dahareun nu encan di kardusan sabab jalmi mah sokeuna ku kapohoan mata kudu saling emutan cek ayeuna mah walatra keluarga geus diparitnah kabeh ulama disebut ayeuna jurig ustad disebut budug abdi disebut gelo kades disebut teu eling tah ieu mah urusan Pak Kapolsek warga teh jung barawa infus ka rumah sakit atawa ruqyah kabeh cek aya salatullah Alhamdulillah salamullah ala yasin habibila ala yasin habibila sing jelas atuh Allahumma salamullah oh waosna karik tilu deui nya. Oh, engke teh jadi jika nama lamun ka masjid ngumumkeun sahur teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumal gi waos parantosep. Nyingsat. Batur mah kumal gi waktos parantosep imsak. Mang nu dibacakeun sholawat bieu teh maksud Mang Tining sholawat ka Kangjeng Nabi naon? Nabi Muhammad. Lahirna di kota mana Nabi Muhammad? Di kota Di kota mana Nabi Muhammad lahirna? Di Bekasi atau di Mekah? Kota Madinah. Lahirna di Bekasi atau di Mekah? Di Mekah. Di Mekah. Ari wafatna Nabi Muhammad di Mekah atau di Madinah? Di Madinah. Di Madinah pinter dimakamkeun age di Madinah. Ari Mang Tining mun mangot rek dimakamkeun di mana? Ciranjay. Luar biasa jawabannya benar 100.000 buat Mang Tining. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Rukun Islam aya sabaraha? Aya 5. 5 hiji. Hiji naon? Ya tuh Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Keadilan yang manusia. Keadilan yang manusia. Jadi manusia betul memang kudu adil.
sarua-sarua si Mang teh harese ngobrolna balelol 100.000 ditambah deui. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tongnya hadiah sodakoh mua rugi asal Allah bakal ngaganti. So ku ikhlas mah nyiapkeun Allah. Abdi mere 200.000 ikhlas. Panitia Pak Kades geus nyiapkeun 10 juta. Aduh, Ece. Mudah-mudahan ibu kadia sing dihapunten dosa, uih urang singkeng ilmu anu manfaat. Sakitu nu kapihatur, kirang langkung dihapunten kasadayana, mangrek cengkat moal. Jung atuh ka ditu deui balik. Cicing nuhun nya, Jung. Ya, Jung bakal. Tepuk tangan untuk Mang Tining. Cepatnya jalan Cieuring meuli kupat di abonan. Pepeujuh pami marulih ulah ngupat ka awonan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Hapunten ka Pak Kades, hapunten ka sadajajaran panitia. Abdi moal tiasa salami dugikeun ka tuntas acara. Abdi dibujeng deui hawatos supados pardu kalaku sunat kalampah. Abdi ayeuna bade teras ngabujeng acara di Karawang, di Rengas Dengklok. Wios teu naroskeun oge. Mohon ayeuna teh ka Karawang deui, enjing pagi kedah di Bogor. Doakeun abdi sehat panjang umur. Mohon. Cenah keur panen loba duit alhamdulillah. Mudah-mudahan abdi teh seueur duitnya. Abdi keur ngadamel pasantren deui, bade ngadamel asrama putra deui. Mudah-mudahan Allah sing ngagampilkeun. Abdi amanat ti kolot, abdi amanat ti pun bapa jeung tepun biang sok. Pasantren pajokeun jieun deui, bangun deui santri beki ngaloban. Tapi titik haram lamun ayeuna nyieun pasantren menang ngajukeun proposal teu menang pidato menang ceramah kakarek jieunkeun bapak mah teu kitu mah teu ridho. Matak abdi kieu teh ece neraskeun amanat pun biang amanat pun bapak kedah ngajejehkeun ngiring ngamajengkeun pasantren kuladang abdi sapertos kieu. Sakitu nu kapihatur mudah-mudahan ibu sareng bapak sadayana nu arangkat ka dieu salabina aya dina ridho Allah, aya dina panangtayungan Allah, aya dina magfirah Allah. Arwih ti urang mudah-mudahan sing karing ilmu anu manfaat, ilmu urang manfaat maslahat dunia dugikeun ka akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Hatur nuhun ka para ulama, ka para umaro sadayana kempel dina ieu tempat ti kawit RT RW desa, kepala desa, palurah, pacamat, pakapolsek, pabinsa, babin kaptimas. Alhamdulillah mudah-mudahan ieu lembur ieu desa Rangge manunggal sing semakin subur tur makmur. Jadi daerah anu baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.